perkara yang dapat mewariskan terhadap hafalan, juga perkara yang bisa mewariskan terhadap lupa. Jadi perkara mematak poho teh naon wae, atau perkara mematak gampang hafal naon wae, atau perkara nu gampang poho. Nah, maka dijelaskan teh musannif wa aqwa asbabil hifzi, adapun pangkuat-kuatna sebab hafal nyaeta al-jiddu hiji sungguh-sungguh, pasti dina ngapalkeun aya sungguh-sungguh, teu bari santai. Ngapalkeun teh teu bari santai, ada kesungguhan, fokus bangga ngapalkeun, insyaallah teh hafal. Komo bari tunduh mah moal asup teh ngapalkeun bari tunduh, leungit deui ya. Jadi kudu seger ngapalkeun mah sungguh-sungguh. Wal muwazabatu, kemudian muwazabah nganggeurkeun continue, kamari oge pan geus dijelaskeun nya dina nuntut ilmu kudu aya continue ya, supaya henteu kieu ngapalkeun karang ge tilu balik tinggalkeun dahar gitu. Engke ngapalkeun deui geus rek ngapalkeun ditinggalkeun deui, eta mah lila asup. Jadi yang muwazabah itu terus menerus nepi ka hafalna karang ganti deui. Nu katilu wa taqlilul goda, nyaeutikeun dahar. Ya, nyaeutikeun dahar. Jadi tadi sungguh-sungguh, kemudian continue dina ngapalkeunana, kemudian nyaeutikeun dahar. Sebab lamun loba dahar naon? Loba ngahuleung cicing tur bari napas teh ngap-ngapan lamun geus dahar terus minum. Ujung-ujungna tunduh itu lamun loba dahar. Wa sholatul lail, salat malam memperkuat hafalan. Jadi gampang ngapalkeun gitu ya. Men salat atawa geus salat penting baca pelajaran insyaallah teh asup. Wa qiraatul Qur'an, nah maca Quran termasuk ngagampangkeun daripada sebab-sebab gampangna hafalan tuh. Makanya bisa diteliti hafiz Quran ya jeung anu teu hafiz Quran itu encer keneh ya. Encer keneh jalma anu berkecimpung. Makanya kieu mun hayang prestasi dina pelajaran mah kieu. Mun hayang prestasi dina pelajaran tong waka langsung inti kana pelajaranana, kudu inti kitabna. Naon kitab ilmu intina Al-Qur'an. Ieu mah ngapalkeun pelajaran tapi maca Quran tara eta goreng ya. Nu intina mah maca Quran lobakeun karena engke bakal aya hasil, gampang ngapalkeun pelajaran nu sanesna gitu. Tah, jadi ulah sampai terbalik ya, urang ngapalkeun ilmu mah lobanya tapi Quran ditinggal teh aya waktu ngapalkeun Quran, eta mah ngapalkeun ieu heula gitu. Ulah gitu. Kudu nama setiap diprioritaskan, apakah pagi mentah subuh ya maca Quran gitu. Pangheulana sebelum ngapalkeun ilmu yang lain gitu. Karena bacaan Quran lah itu yang bisa menyebabkan gampang hafalan, gampang pelajaran. Mun hayang prestasi tong tinggalkeun maca Al-Quran atau hafal Al-Quran. Yakin itu teh bisa dibuktikan ya, prestasi dengan antara orang yang sering baca Quran dan juga yang memang meninggalkan Al-Quran gitu. Jadi ya dipermudah ku Allah belajarnya. Kila laisa syai'un azyada lil hifzi, bahkan dikatakan tidak ada perkara yang dapat menambahi ya terhadap hafalan min qiraatil Quran nazron, daripada membaca Al-Quran dengan cara melihat. Jadi sampai ada dikatakan memang tidak ada lagi lah perkara yang bisa membuat kita mudah hafal kecuali rajin baca Quran gitu secara melihat. Jadi baca Quran melihat, ditinggali Qur'ana ya. Wa qiraatul Qur'ani nazran afdalu, bahkan membaca Al-Qur'an dengan cara melihat itu lebih afdal.
Cek saha karena ayat cek Rasul dauhan Rasul afdalu a'mali ummati qiraatul qur'ani nazran pang abdolna amal umat kaula cek Rasul nyaeta naon qiraatul qur'an nazran maca Qur'an bari ningali makana Habib Umar Al-Hafiz kajen Hafiz Quran tetep Quran mah disaku baca Qur'ana gitu. Jadi lain cenah geus hafal Quran gampang hafal Quran mah baca Quran oke teu kudu make Quran. Lain gitu salah. Justru ya membaca Al-Qur'an dengan cara pakai Quran lebih afdol, pahalana lebih loba daripada kurang mentang-mentang hafal Quran terus maca Quran tanpa Al-Quran gitu. Hafalan Quran beda deui eta mah di mana dibutuhkan nanti ketika tanpa Al-Quran seperti sholat fardu ya atau seperti untuk kita mengetahui ilmu dalil ayat tanpa buka Quran langsung ada di otak itu bisa. Tapi untuk amaliyah baca Quran itu lebih afdol baca Quran dengan cara melihat. Pahalanya jelas lebih banyak melihat karena lisan mengucapkan lisan menang pahala, mata ningali kana Al-Qur'an mushaf menang pahala gitu. Jadi banyak. Kuping mendengarkan bacaan dapat pahala juga gitu. Jadi lebih afdol ningali baca Quran daripada teningali gitu. Komo lain hafiz mah ya pasti baca Quran teh boleh ningali. Ro'a Syaddad bin Hakim ba'da ikhwani ba'da wafatihi fil manam. Nah, Imam Syaddad bin Hakim bermimpi ya bertemu dengan saudaranya atau bertemu dengan salah satu ulama yang ketika sudah meninggal dunia bermimpi. Apa dalam mimpinya bagaimana? Faqala li akhihi, kemudian Imam Syaddad berkata kepada saudaranya. Apa katanya? Ditanya, ayu syai'in wajadtahu anfa'u. Perkara apa ya yang engkau temukan yang lebih bermanfaat ya. Jadi ketika di alam kubur itu apa sih yang manfaat perkara di dalam kubur apa? Itu ditanya cek Imam Syaddad kasaha kadulurna nutos pupus. Qala maka dijawab ku eta nutos pupus teh. Kana jero mimpi ya. Qiraatul Qur'an nazron cenah maca Qur'an bari ningali eta pangmanfaat-manfaatna di alam kubur. Sebabkan ku urang oge sok dibaca doana Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarinan wa fil qabri ya mu'nisan wa fil qiyamati syafi'an ya kan. Di dunia jadi qarin teman setia orang dibacaan gitu. Geus di alam kubur bakal jadi naon penghibur ya. Engke di akhirat bakal jadi syafaat. Jadi manfaat-manfaatna amalan di dunia teh yang baca Quran ketika sudah di alam kubur akan terasa itu manfaat baca Quran nyaangan lah. Wa yaqulu intarofil kitab geser deui ya. Seorang santri ketika mengangkat kitab kitabnya di bawah diangkat eta maca naon bismillahi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim al azizil hakim adada kulli harfin kutiba wa yutabu abadal abidin wa dahrul dahirin eta maca eta ya mun hayang gampang naon hafalan gitu. Bismillahi dengan menyebut nama Allah, subhanallahi maha suci Allah, alhamdulillah segala puji bagi Allah, la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah, Allahu akbar Allah maha besar, la haula wala quwata
tidak ada daya upaya dan kekuatan illa billah kecuali Allah al-ali maha tinggi, al-azim maha agung, al-aziz maha perkasa, al-hakim maha bijaksana, adada kulli harfin. Nah, jadi orang maca eta teh sebanyak ya mah di maknaannya ya. Maca yang tadi itu, zikir yang tadi sampai al-azizil hakim sebanyak huruf yang telah ditulis ya, dan juga sebanyak huruf yang akan ditulis selamanya gitu ya. Lamun ningali huruf yang telah ditulis sangat banyak, seperti kolam ya, di langit menulis di Lauhil Mahfuz itu berapa huruf enggak kehitung. Atau misalkan para ulama menulis ya, kitab-kitabnya itu seberapa huruf ditulis. Atau nanti para ulama masa depan menulis kitab ya, itu berapa banyak huruf yang ditulis. Nah, tadi teh hayang menang pahala zikir yang tadi sebanyak huruf yang telah ditulis dan juga sebanyak huruf yang akan ditulis gitu. Seperti lamadina hadis ya, subhanallah wa bihamdihi ya, anu adada khalqi wa midada kalimati ya. Nu kamari ayat tulisanna di dieu ya, di tembok Acep tulis subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim adada khalqi wa midada kalimati ya. Tuh, jadi sebanyak jadi tasbih itu, zikir itu pahalanya ya sebanyak yang tadi disebutkan, tak terhingga gitu. Baca ada khalqih wa midada kalimatih. Kemudian mun gampang hayang gampang ngapalkeun deui tawayaqulu ba'da kulli maktubatin, setelah sholat fardu maka berdoa atau mengucap amantu billahil wahidil ahad al haqqi wahdah la syarikalah wa kafartu bima siwa. Nah eta amantu beriman, aku beriman billah kepada Allah al wahidil ahad, Allah maha tunggal, al haq wahdah ya, wahdah ya Allah, la syarikalah, Allah yang tidak punya sekutu baginya, wa kafartu bima siwa, dan aku kufur mengingkari terhadap apa selain daripada Allah. Nah, kalimat yang tadi dari amantu billah sampai wa kafartu bima siwa, itulah doa yang dibaca setiap sholat fardu untuk mempermudah hafalan gitu. Itu poin-poinnya ya. Wa yukfirus shalah, kemudian ya mun hayang gampang hafalan kudu ngalobakeun sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bebas sholawat nama rek nu gampang, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sing loba gitu ya. Da sholawat tawa ya, sholawat kerana panjang ya, itu sesuai dengan kebutuhan hajatnya masing-masing. Sholawat nariyah, sholawat supaya digampangkan urusan, banyaklah jenis-jenis sholawat tergantung daripada kebutuhannya gitu. Tah inti nama sholawat ke Kanjeng Rasul ngagampangkeun ya, memudahkan untuk hafalan gitu ya. Jadi maca Quran ongkoh ya, terus maca doa ongkoh, maca sholawat ongkoh. Jadi santri mah melobakeun maca Quran, melobakeun sholawat, melobakeun ngadoa, gampang hafalan. Jadi tong langsung hafalkeun we gitu. Sedangkan inti daripada yang harus dibaca ditinggalkeun gitu. Jadi tong salah kaprah tah gitu tah, ngapalkeun kitab mah dihafalkeun tapi Quran teu dibaca-baca acan poho gitu. Itu salah. Fa innahu dzikrul lil alamin, ta Kanjeng Nabi teh ya sebagai penasehat pepeling untuk sekabeh alam. Kila syirun, nah dikatakan dalam sebuah syair, syakautu ila waqi'i su'ahibzi, teh
saha Imam Syafi'i. Cek Imam Syafi'i, syakautu ila Waqi su'ahibzi. Syakautu, aku mengadu kepada Imam Waqi tentang apa? Su'ahibzi, tentang buruknya hafalanku. Jadi ngapal tuh gini leungit deui ngapalkeun teh kitu nya. Leungit deui hafal 2 juz, nu leungit 3 juz. Karena ke hafal juz ama nu leungit juz 1 jeung juz 2 gitu. Padahal macan hafal acan. Jadi Imam Syafi'i mah nya pernah kejadian ngapalkeun. Nah, tapi geuning geus ngapalkeun poho deui gitu. Maka ngadu ka Imam Waqi ya, tentang hafalana yang tesiga urang mun pohona gitu. Urang mah pohona loba ya, ieu mah ya poho lah pohona. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi, maka eta Imam Waqi teh nuduhkeun ka saha ka Imam Syafi'i, atuh mun hayang hafalana teu leungit deui atawa hafalana bagus, maka kudu naon? Ila tarkil ma'asi, kudu ninggalkeun maksiat. Jadi ku ninggalkeun maksiat bakal gampang hafalan. Fa innal hifdza fadlun min ilah, sebab hafalan teh eta anugerah ti Allah, wa fadlullahi, dan anugerah dari Allah, la yu'ta li'asi, tidak akan diberikan kepada orang tukang maksiat. Jadi cahaya akan bertentangan moal asup ka hate lamun urang masih loba maksiat itu, atawa lobakeun istighfar ya. Mun hese ngapalkeun eta ilmu teh, ngapalkeun teh istighfar heula, sebab boa-boa orang hese ngapalkeun teh masih loba keneh dosa. Kemudian perkara yang mempermudah ya hafalan naon deui siwakan. Jadi sebelum ngapalkeun siwak heula atawa sikat gigi heula. Jadi tong ieu mah urut ngadahar peteuy atawa ngadahar jengkol atawa urut ngadahar bawang nu bau-bau ya, atawa urut ngarokok tak eta teh bau berarti karena sungut ya. Sehingga kudu disiwak heula ya, mun erek ngapalkeun disiwak heula. Nah eta teh ngagampangkeun kana hafalan ya. Kemudian syurbul asal, minum madu eta ngagampangkeun kana hafalan ya. Jadi sedia madu lah ya, sedia madu, madu naon ke, madu tije atau madu madu Yaman atau madu naon lah pokoknya mah sedia madu ya untuk mempermudah hafalan. Wa aklul kandur, makan buah kandur, ma'as sukari ya, jeung gula dicocol. Mun dina makna lain mah geuning aya kemenyan bodas. Ya pokona buah kandur lah jenis itu. Wa aklu ihda wa isyirin zabibatan, kemudian makan 21 biji nyata zabibatan, kismis anggur hamro, anggur merah, buah kismisnya anggur anu geus dikeringkeun ya jadi kismis berarti. Tah makan 21 buah anggur mempermudah karena hafalan. Ya, tiap hari makanin kismis gitu, meuli di empang. Mun aya duitna. Sapoe 21 biji, dalam detik ieu meulina 1 kilo. Meulina sudah 70 kilo, 70.000 sakilo. Ala roiki, ya pokona mah ngadahar eta lah ya. Ta eta teh ngadahar naon, ngadahar kismis teh eta yurisul hifza, ngagampangkeun kana hafalan ya. Wa yushfi min kulli katsirin minal amrad, oge nyageurkeun ya, menyembuhkan atau jadi obat untuk kebanyakan penyakit. Jadi penyakit-penyakit kita disembuhkan karena ngadahar tadi 21 kismis. Jadi ada penyakitan ngadahar eta ya kismis.
Kemudian wa kullu ma yukallilul bulgham, perkara yang membuat sedikit bulgham, warutubat, ya basah-basah ya di mulut, itu yazidu fil hibzi, akan menambah terhadap hafalan gitu. Jadi mun aya riak-riak buru-buru piceun, serak-serak siap gigi ka colok nepi ka muntah. Keluarkeun riakna, itu memudahkan terhadap hafalan. Nah, wa amma mayurisu nisyan, nah, sedangkan perkara yang dapat mewarisi terhadap lupa apa? Fal ma'asi, piro-piro maksiat, segala macam maksiat itu akan mewaris kepada lupa gitu ya. Wa kasratul dzunub, loba neraka, geus pasti maksiat loba dosa. Nah gitu, makanya kuduna diistighfaran heula bisi-bisi, dan bisi-bisi geus pasti ya, loba dosa. Wal humumi wal ahzan, kemudian humum, bingung, loba kabingung, loba sedih nalangsa, atau bete, atau galau fi umuri dunia, dina urusan dunia, riweuh dina urusan dunia, hese ngapalkeun belajar ya. Eta wa kasratul asgol, nya loba teuing katungkul urusan dunia atawa kakaitan jeung urusan dunia lah. Eta teh rada hese belajar teh nya. Pokona urusan dunia we lah. Apakah urusan hutang ya, apakah urusan teboga duit, apakah urusan segala macam lah eta. Namun kabawa-bawa ketika ngapalkeun eta teh rada hese ya, ngapalkeun anak. Jadi kudu diberesan heula gitu. Mun hayang ngapalkeun hutang diberesan heula. Jadi dompet kudu pinuh. Sebab aya pengaruhna gitu ya. Aya pengaruhna. Wa qad dzakarna annahu la yambaghi lil aqil, maka kami katakan bahwa ya tekudulah bagi orang yang berakal mah ayah tama li amri dunia, bingung-bingung teuing tina urusan dunia. Nah, tadi mah ngaliweuhkeun urusan padahal mah dunia mah asal orang bisa dahar jeung ngopi oge eta mah alhamdulillah leuwih-leuwih, sebab batur mah aya nu can kapanggih dahar, aya nu can kapanggih kopi. Urang mah masih mending unggal poe masih bisa dahar, masih bisa ngopi. Jadi teu kudu bingung teuing urusan pi dunia. Alhamdulillah motor bensin aya ya, atawa sare oge teu kahujanan, pan urang mah salat di handapeun kipas angin rada tiis oge. Jadi eta teh mun dipikir-pikir mah leuwih ti segala macem, ngaji tinggal diuk banyak gitu. Salat tinggal salat, masjidna aya, karpetna aya, kipas angin aya, caina aya gitu. Arek ngising tinggal ka tukang, ka WC, teu kudu ka jamban, teu kudu ka wahangan. Gitu nyarek ngaji, majelisna aya. Arek ngopi tinggal ngopi, cai panas galon aya, arek mandi hareudang tinggal mandi. Tuh, naon deui nu kurang tah ngurusan dunia atawa mikirkeun urusan dunia yang memang itu semua mata hese ngapalkeun tah. Jadi perlu kita syukuri segala apa yang kita dapatkan, apa yang sedang kita rasakan itu perlu disyukuri. Ya, tong yang anu teu aya gitu, tong yang anu teu aya, nu aya heula we disyukuri, itu dinikmati gitu. Insyaallah ku Allah bakal ditambah deui. Boh rezeki nama bentukna ilmu atanapi bentukna teu kudu ditambah bentukna materi duit aya nu ngamplopan gede teu kudu. Da bentuk rizki mah sugan ku urang syukuran nu aya, bisa rizki bentukna ilmu gitu, atau rizki bentukna kesehatan, atau rizki ya urang teu kudu meuli kadaharan, misalkan aya nganteurkeun kadaharan panunggal
Jumat gitu eta oge rezeki. Coba lamun kudu di proses mah pertama kudu neang duit heula, geus menang duit beulikeun kana beas, geus menang beas kudu dimasak heula, geus dimasak kudu neang deungeunna, eta lila prosesna. Coba lamun aya nu nganterkeun mah kitu nya, tinggal buka tinggal dahar, teu kudu meuli beas, teu kudu masak, teu kudu neang deungeunna, langsung tinggal eta teh kanikmatan ti Allah nu kudu ku urang disyukuran. Jadi teu kudu riweuh deui kudu nama urang. Pokona teu riweuh lah. Li'annahu yadurru sebab riweuh urusan dunia eta teh madorot. Wala yanfa'u teu aya manfaatna. Wa humumud dunya bingung urusan dunia la takhlu ani zulmah. Tah teu kosong tina pepeteng poek. Jadi ada kegelapan ya. Terlalu berkecimpung dina urusan dunia ya. Eta teh ya poek dina hate gitu. Wa humumul akhirah ya, bingung dina urusan akhirat. Nah, kabalikanana tadi mah urusan dunia, aduh urang can boga ieu can boga itu, atau masih segala macam lah urusan dunia lah, tidak ada hentinya. Eta teh bakal menimbulkan kegelapan dalam hati. Sebaliknya bingung urusan akhirat. Namun bingung urusan akhirat kayak orang lamun paeh kumaha, kayak orang lamun di alam kubur kumaha di akhirat. Oke timbangan amal ibadah sakumaha lobana. Eta lamun orang mikirkeun urusan akhirat la tahlu anin nur, teu kosong tina cahaya. Artina orang sibuk mikirkeun urusan akhirat atau ngaji can bebenangan bab ieu can kakaji ya, ongkoh waktu masih terus berjalan gitu, ongkoh aya nu can paham dina urusan agama, mikirkeun urusan eta teh bakal ngasupkeun cahaya kana hate. Atawa salat can paruguh nya, salat ngan wungkul ngalaksanakeun wajibna wungkul, nu sunahna acan, dipikirkeun ku urang kumaha carana bisa ngalaksanakeun nu sunah. Atawa puasa karek bisa ngalaksanakeun nu wajib, nu sunahna acan, kumaha carana ieu teh nya. Eta teh bakal ngasupkeun cahaya kana hate ku urang mikirkeun urusan agama, urusan pi akhirateun. Jadi alus lamun urusan ibadah lah gitu ya. Wa yazharu atharuhu fi shalat, ke bakal timbul tapakna teh dina salat nya. Fahamud dunya yamna'uhu anil khair, maka tak bingung dina urusan dunia bakal nyegah kana kaalusan. Sedangkan hamul akhirah bingung dina urusan akhirat, dina urusan agama, yahmiluhu alaihi akan membawa kepada kebaikan. Jadi intinya jadilah contohnya orang tadi can bisa ngalaksanakeun sunnah, karena bisa ngalaksanakeun wajib, pikirkeun ku urang kumaha iraha tu urang masarek ieu wae kitu nya. Atawa tadi teh ngaji nya, asa urang ngaji hanya sakieu-kieu wungkul, can aya tambahanna deui jeung pibekaleun agama urang ke masa depan gitu nya. Ari urusan duit mah insyaallah Allah geus ditanggung, ngan ieu urusan akhirat can ditanggung kumaha carana. Nah eta efekna teh bakal kana salat ya, akan membawa kepada kebaikan. Wal istighalu bis shalah 'alal khusyu' wa tahsilul ulum. Nah ieu berbalik-balik ya, saling membutuhkan ya. Tadi mikirkan urusan akhirat bakal menimbulkan kebaikan ya, ketika sholat ya. Kemudian kehusyuan ketika sholat, kemudian kabalikan deui katungkul karena sholat khusyuk. Oke, berjuang dina ngahasilkeun ilmu, contohna ngaji ya. Eta teh yunfil hamma, bakal ngilangkeun naon kabingung wal hazan kasedih. Maka lamun cek di dieu mah lamun urang keur bingung, keur galau, gampang tinggal daek salat
tinggal naik ngaji. Yunfil hama wal hazan ya. Wal istighalu bis shalah, sibuk ngalaksanakeun salat alal khusyuk, salat nu khusyuk, wa tahsilil ilmi, sibuk ngahasilkeun ilmu atau neang ilmu atau sibuk ngaji, eta teh yunfil hama bakal ngaleungitkeun kabingung, bakal ngaleungitkeun kasedih gitu. Jadi gampang. Atau loba dosa tinggal daek diuk di majelis, ke balik di majelis dosa rontok gitu mah. Gitu ya. Saha anu istighfar malaikat pencek kamari geus disebutkeun malaikat nu menta istighfar ke Allah jeung urang. Urang mah tinggal diuk sajam, sejam, 2 jam diuk we ngaji di majelis. Enggeus kaluar di majelis rontok dosa gitu ya. Makana aturan sholat tobat acan gitunya istighfar oge paling sabaraha istighfar 3 kali mentos sholat teh. Ieu mah di istighfaran ku malaikat geus pasti diterima. Nah, gitu. Kemudian kama qala Syekh Al-Imam Nasr bin Hasan Al-Murginani fi qasidah lahu. Nah, hiji qasidah ya syair Ista'in nasrabnal hasan fi kulli ilmin yuhtazan. Nah, minta tolonglah engkau wahai nasrabnal hasan fi kulli ilmin, di setiap ilmu yuhtazan yang dijaga oleh para guru. Kemudian dakaladhi yufil hazan, ta sebab eta teh ngahasilkeun ilmu teh eta wukul nu bisa ngaleungitkeun kasedihan kana langsaan ya. Jadi cek tadi oge saruanya cuma dengan kita lamun dimodernkeun di zaman ayeuna keun cuma dengan ngaji urang teh eta bisa menghilangkeun kana kasedih gitu ya. Nah, ieu beta kieu fikuli zakalladzi yufil hazan, eta wukul nu bisa menghilangkan kasedih. Wa ghairuhu, sedangkan salianti tahsilil ilmi, salianti tolabul ilmi, salianti ngaji, layu taman, tidak ada jaminan urang teh bisa menghilangkan kasedih. Teu aya jaminannya. Sugan ku duit ya loba oge jalma boga duit tapi sedih mah sedih. Sugan ku jabatan loba oge jalma nu geus menang jabatan sedih mah tetap sedih. Tapi cek di dieu menghilangkan kesedihan ya bisa dengan cara kita tahsilil ilmi atau thalabil ilmi. Wa Syekh Al-Imam Al-Ajal Najmuddin Umar bin Muhammad An-Nasafi fi Umi Waladin lahu syi'run. Imam Ajal Najmuddin mengatakan dina urusan umi walad ayeuna mah keur curhat tentang saha makna budak ya, makna budak atau pamajikan beureun makna budak di syairkeun. Naon syairna? Salamun ala man yatamatni bi torfiha, kasalamatan pikeun istri anu ngarep-ngarep eta istri ka kaula ku kageulisanana. Bitor pihak tor pun kan sudut, jadi sudut tubuhnya wanita gitu. Salamat pikeun istri nu ngarep-ngarep kaula kunaon ku tadi ku kageulisanana. Walam ati khodaiha glowing na pipi si eta istri teh ya. Terus naon teh? Terus cumeleret ya, bercahaya bersinarna tungtung panona. Jadi kedipannya itu membuat ya seperti kilat. Kilat kan menyilaukan ya istilahnya. Sabbatni wa asbatni fatatun malihatun, ngaboyong kula diboyong. Nah, eta awewe nu geulis ngaboyong kula oge ya, eta
teh nyondongkeun kaula. Tahayyarat al-awham fi kunhi wasfiha. Pokona mah dina ieu teh ya keur nyaritakeun nya ieu mah lamun kurang dicontohan kieu ya dina contoh ieu contohna engke kurang diasupkeun kana contoh aya di bahwa santri lalaki jeung santri awewe nya mun teh mah urang boga kabogoh lalaki boga kabogoh santri awewe lamun ieu mah ulah bogoh eta teh sakumaha geulisna awewe nuku urang dibogoh ya. Tapi lamun dina urusan neang ilmu mah ya maka fakultu kan terusanana fakultu darini wa darini maka geus ya aya awewe geulis ya sedangkan urang keur ngaji kumaha ieu rek dikawin moal cokolotna geus buru-buru wae eta geulis awewe deui maka ngomong we kieu fakultu darini wa darini fa innani syaghabtu bi tahsilil ulum wa syibha. Tah katakan begini geus ayeuna mah tinggalkeun kuring hampura maneh hampura ka kuring fa innani syaghabtu bi tahsilil ulum maka sesungguhnya aku ayeuna leuwih milih atau leuwih fokus dina ngahasilkeun ilmu jeung ngabuka kana ilmu. Jadi ya hampura kuring teh leuwih milih ilmu daripada maneh gitunya. Atuh kuring ilmu ngaji gecat bebeunangeun gitunya. Ayeuna mah wayahna ngaji heula gitu hampura gitu. Wali fi talabil fadli wal ilmi wa tuqatah kuring mah leuwih milih neangan hasil fadl, neangan ilmu, neangan katakwaan. Goniun an gina'il goniya wa arfiha. Ta tebutuhlah ka istilah di dieu mah kajeun eta teh naon awewe nya tukang nembang, tukang nyanyi nya bari intina mah santri gitunya keur tolab ilmu gitu wani-wani ninggalkeun awewe nu geulis demi naon demi ilmu gitu demi ilmu sebab bakal ya al qalbu wahidun idashtaghala an didihi zala diduhu. Hati hiji namun geus fokus ku hiji ya maka selainnya itu bakal hilang gitu. Seperti keur ngaji mikirkeun awewe maka awewe na aya dina hate ngajina leungit gitu. Jadi hate mah hiji lamun hate isina Allah berarti selain ti Allah leungit. Tapi lamun hate diisian salianti Allah, berarti Allahna leungit gitu. Jadi hate mah hanya bisa ditempati dengan satu macam jenis ya. Dan itu terkhusus itulah Allah kudu nama gitu ya. Jadi kembali di tadi bahwa memang tadi bait yang ini teh itu dimaksudkan seperti itu. Bahkan ima tadi makaran ke kabogoh ya pamajikan nu geulis oge ditinggalkeun demi ya neangan ilmu gitu. Pan ulama baheula mah ninggalkeun pamajikanana berbulan-bulan demi naon demi ngaji ka gitu. Atau demi neang hadis atau ijtihad ya. Eta pamajikan ditinggalkeun gitu. Eta ditinggalkeun lah pokona mah demi naon demi tadi ingin menghasilkan ilmu atau berijtihad ya tentang satu ilmu nah gitu meninggalkan itu semua demi ilmu gitu ya.
komo acan jadi pamajikan mah kanak-kanak batur kayaknya. Wa amma asbabun nisyanil ilmi. Nah kemudian yang terakhir ya, sebab-sebab pohona ilmu tenaon fa'aklul kuzbaroti rutbah ngadahar buah kuzbaroh anu basa tina teh kena karang kuzbaroh ini masalah. Wa tufa'il hamid ngadahar apel nu haseum ngadahar apel haseum eta poho. Wa nazru ilal maslub ningali kana salib. Nah ningali salib eta teh mata poho kana ilmu. Wa qiraati lauhil kubur macaan papan wae di kubur. Nah, lahir tanggal sekian meninggal tanggal sekian kan sok aya ya. Naon teh ya pokoknya ngaran tah papan nama kuburan tong dibacaan lamun ka kuburan tapi geus eta teh hayang bacaan wae mata teh ya eta teh ya ditakatakan di dieu macaan ya bacaan eta inti nama tapi eta teh mata sok ditarik eta teh ka naon batu nisannya batu nisan teh sok katarik kadinya ternyata lamun urang nyaho ku ilmu nama tah ieu ilmu tah lamun urang nyaho ku ilmu nama kadang rada apal cenah cek taklim mutalim teh oge mata poho kana ilmu lamun urang macaan eta ayeuna ya di jalan di kuburan lempeng tong sok macaan eta papan nama kuburan. Wal mururu baina kitoril jumal cek di dieu mah ngaliwat di antara kandang onta. Oh, kandang jeung kandang urang lewat tadinya tengah-tengah. Ya pokona mah eta tah mata mohogeut kana ilmu. Wa ilqa'il qamlil hayyi miceun kutu hirup alal ardi ka taneuh. Jadi neangan kutu ya. Nah, biasanya kalau baheula mah paehan we. Eta mah kutu dicokot, dibiceun di taneuh langsung masih hirup keneh. Nah eta mata mohokeun kana ilmu. Kemudian wal hijamah ala faqratil faqa berbekam dina lengkup pundak dina lengkup pundak ya, tengah-tengah berarti tah yang lengkukan pundak eta teh mata naon berbekam dina eta mata poho kana ilmu. Fatujan nibuha maka kudu dijauhan luhur tadi naon di luhur tah tadi ngadahar buah kuz ya kuzbaroh nu baseuh ngadahar apel azem ningali salib bacaan papan kubur lewat di antara kandang onta terus miceun kutu hirup dina taneuh terus berbekam dina tengkuk ya lengkuk-lengkuk punduk eta teh kabehna kulluha turisun nisyan eta teh mantap ngawaris kana poho gitu nya poho. Jadi itu di ya eta dah loba pokona loba dah itu semuanya ya. Jadi intinya perkara yang dapat menggampang memudahkan karena hafalan eta tuh disebut perkara anu mantap poho eta tadi disebutkan guys intinya. Faslun fi ma yajlibu rizqa wa ma yamna'u rizqa wa ma yazidu fil umri wa ma yanqusu summa labuda. Oke, pasal berikutnya di pasal terakhir ya ada panjang saya dua kali tepangan teuing. Perkara yang dapat narik-narik kana rizki, terus apa yang dapat menyebabkan rizki tirada seuseuh ya. Kemudian yang bisa menambah terhadap umur juga perkara yang mengurangi umur. Oke, aya keterangan di hareup. Oke, terakhir. Satu pertemuan bisa satu pertemuan. Dua banyak berarti ayeuna poe Sabtu malam Minggu berarti Minggu malam Senin malam Selasa berarti malam Rebo orang mudah-mudahan ya langsung nyambung
Haji uku dulu jen tentang naon rumah tangga nu erek kawin anu teu arek kawin mah ulah nu arek unggul